Jampana panjang dadakan. Panasaran mentil hiris sok hayang gerapok ngomong. Sampurasun. Awal taud kapihatur minangka bubuka catur. Wireh bade gelar galur keur nyinglar panggoda setan anu ku Allah di benduan. Bismillah nu jadi pamuka kalam kalaya nyebat asmana pangeran anu maha welas maha asih tur anu maha hemat. Sugrining puji kagungan Allah Rabbul Izzati. Syukur urang sadaya mugia kapihatur ka Allah nu maha gafur. Rahmat salam kahaturkeun ka pangko nabi nyanggakeun kali sohbat dugikeun sinareng kasadaya jalmi-jalmi nu ngimankeun sangkan urang sadaya ginuluran bagja kenging syafaatul uzma. Amin ya Allah ya rabbal alamin.